kaeling rumingkang di bumi alam namun kasasaran teh nafsu nu mata kaduhu badan anu katon Tuhan. La yataraqqa qalbun min alami syaki ila alamil yakin wa huwa mutaqayyadu bisyahwat. Moal bisa naik hati hiji jalma ti alam kamangmangan ka alam yakin salira hatena nyangked kana kahayang-kahayang nu timbul tina hawa nafsuna. Jadi mun aya jalma anu mempertanyakeun naon sababna teu bisa asup ka alam yakin, naon sababna teu bisa ngarasakeun, teu bisa ngalaman perkara anu disebut yakin, naon sababna kanyataan nu kaalaman teu sesuai jeung anu diyakini. Padahal perjuangan mah kurang kumaha rongkahna, sakabeh pelajaran ti ajengan ti kiai ti ustad jeung sajabana geus dipraktekeun, boh salatna, boh dzikirna, boh sedekahna, boh puasana jeung sajabana kabeh geus dicobaan. Tapi naha eueuh perubahan. Kusabab eueuh perubahan mangka nu timbul dina hate lain kayakinan tapi kamangmangan. Tak di antara perkara anu jadi sababiahna kunaon hate itu bisa tembus di alam kamangmangan ka alam yakin. Di antarana kusabab hatena geus dipasung. Naon anu masung kana hate jalma sehingga eta hatena teu bisa naik, sehingga eta hatena teu bisa asup ti alam kamangmangan ka alam yakin. Anu masung teh nyaeta kahayang. Nyaeta kahayang nu timbul tina hawa nafsu rendahna. Contona ayeuna mun ditanyakeun ka Ujang, Jang, Ujang yakin teu yen Ujang teh bakal maot? Pasti jawabanana teh ya yakin. Ari ngakunana Ujang teh yakin yen pasti Ujang bakal maot, jeung yakin yen sanggeusna maot bakal nyorang deui kahirupan anu langgeng anu teu keuna ku maot, jeung yakin yen bagja jeung tunggalana Ujang engke di akhirat teh kumantung kana pangampunan rahmat jeung karidhoan Gusti Allah, jeung yakin yen pangampunan rahmat jeung karidhoan Gusti Allah teh geus digumelarkeun di dunia rupana iman jeung amal soleh, sedengkeun di akhirat rupana sawarga. Walladzina amanu wa amilu sholihat ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Yakin tuh? Yakin. Tapi naha dina kanyataanana mah tekad ucap lampahna jauh dina eta keyakinan. Keyakinanana eleh ku kahayangna, buktina hirupna lain dipake migawe naon anu diyakini, tapi dipake ngudag-ngudag naon anu dipikahayang. Lamun kitu kanyataanana
eta teh hartina hate ujang teh geus kapasung ku kahayang, kusabab hatena geus dipasung, geus dicangreud, geus ditalian ku rupa-rupa kahayang kana rarangkeun dunya, mangka eta hate moal move on, mangka eta hate moal pindah, moal ningkat, moal asup ka alam yakin. Apal alam yakin? Ari nu disebut yakin eta mah lain ilmu moho barang, lain ilmu beja tapi ilmu nyata. Artina moal beunang yakina mun teu panggih jeung nyatana. Mun ceuk ungkapan urang koan teh mah seeing is believing. Kudu kasaksian ku sorangan kakara bakal yakin, can ningali mah can yakin. Jadi ari yakin mah ayana lain dina beja, ayana lain dina hafalan. Hartina beja jeung hafalan moal bisa ngarobah hate jalma tina kamangmangan kana kayakinan. Contoh namun aya jalma apal ayat-ayat Quran 30 juz, sok sanajan apa 30 juz, tapi cantang tu eta jalma kaasup jalma anu yakin. Sabab bisa wae eta jalma teh ngan saukur oknum. Katelahna mah hafiz Quran, tapi Qur'ana dituker-tukerkeun jeung duit. Misalna lamun aya jalma nu nuker-nukerkeun ayat-ayat Allah kana barang teu sapira saperti duit, eta teh jalma anu mangmang, lain jalma anu yakin. Matak urusan yakin mah teu bisa diajarkeun siga di sakola, teu bisa diajarkeun siga kieu di pangajian. Contohna bapakna yakin tuluy mamatahan ka anakna, cantang tu anakna serta merta jadi yakin siga bapakna. Sabab yakin mah ayana dina hate, beunangna ku perjuangan anak masing-masing. Teu bisa diwariskeun siga duit. Bapakna wali misalna, tapi kawalian bapakna moal bisa diwariskeun ka anakna. Artina mun anakna hayang jadi wali siga bapana, mangka anakna kudu berjuang sorangan. Bapakna mah ngan saukur bisa nuduhkeun kana jalan-jalana jeung kana amal-amalna wungkul. Artina mun teu ditempuh jalan-jalana, mun teu dipigawe amal-amalna, eta budak teh moal nepi kana yakin, moal nepi kana makom kawalian siga bapakna. Jadi yakin mah kudu kapanggih ku sorangan-sorangan. Gitu. Ayeuna orang nyaritakeun gambaranana, gambaran yakin, supaya aya gambaran. Yang kosimo yakin ila arbati aksam, ari yakin eta aya opat rupa. Nu kahiji au yakin bitauhid, nyaeta yakin dina tauhid. Ari yakin dina tauhid
an layal asya kullaha ila minallahi musabbibil asbab fala yatapidu wala yata'allaku wala yastanidu ilal asbab. Nyaeta anjeun teu ningali kana sakabeh perkara kecuali anjeun sadar yen eta sakabeh perkara nu ditingali ku anjeun teh sadayana ti Gusti Allah. Nyaeta dat nu ngajadikeun sadaya asbab. Ku sabab anjeun sadar yen eta sadayana asbab ti Gusti Allah, mangka anjeun teu berpaling ka eta asbab, jeung anjeun teu berpegang teguh ka eta asbab, jeung anjeun teu ngandelkeun atawa teu tatagenan kana eta asbab. Contoh misalna aden gering, teu indit ka dokter, ku dokter dipariksa, geus dipariksa ku sababaraha dokter di berbagai macam rumah sakit anu berbeda, dipariksa make alat-alat kedokteran anu canggih seperti di rongsen, di USG, di endoskopi jeung sajabana. Tapi cek dokter teh eueuh panyakitan, padahal nu karasa ku aden mah aden teh aya panyakitan sabab karasa eta beuteung teh kacida nyerina. Kusabab aden panasaran jeung teu puas kana diagnosa dokter-dokter anu tadi, tuluy aden datang ka Ujang. Singkat cerita ku Ujang aden teh didoakeun. Ujang teh babacaan misalna maca surat Al-Fatihah. Di luar dugaan eta si aden sanesna didoakeun make bacaan Al-Fatihah, si aden teh utah uger keluar sesuatu dina beuteungna, ternyata nu kaluarna teh bilatung misalna dan sageusna utah ngadak-ngadak nyeri beuteungna teh cager leungit harita keneh. Dan nalika terjadi perkara anu saperti kitu, lamun Ujang ningali kana eta kajadian, eta nu katingali ku Ujang teh disebut asbab. Adena disebut asbab, Ujangna disebut asbab, doana disebut asbab, suratna disebut asbab. Naon hartina? Hartina palbahdinya Ujang jeung aden kudu yakin yen nyageurkeun aden tina eta panyakit teh lain Ujang, lain munajat, lain kalimat, tapi Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Talamun kitu kayakinanana, Ujang teh disebut jalma anu yakin di tauhid, anu yakin di tauhid. Sedangkan lamun Ujang menyangka yen nyageurkeun aden teh Ujang atawa nu nyageurkeun aden teh doa atawa nu nyageurkeun aden teh kalimat, mangka Ujang teh disebut jalma anu mangmang dina tauhid. Gitu. Jadi rek diubaran ku dokter, rek diubaran ku kiai, sarua duanana oge nu nyageurkeunana mah Gusti Allah, lain dokterna, lain kiaina. Ari dokterna mah
jeung teknologina jeung ilmuna jeung obatna eta mah disebut asbab. Nya kitu deui kiai jeung ilmuna jeung doana jeung kalimatna jeung caina eta oge sarua disebut asbab. Hartina ngan saukur sarana nu dijadikeun ku Gusti Allah pikeun menerapkeun kasehatan kagungan Gusti Allah ka eta jalma. Itu karti ta eta teh lain dina urusan nu kitu wungkul, tapi dina sakabeh urusan langsung dina kahirupan orang di alam dunia, orang kudu yakin yen eueuh nu ngajadikeun salian ti Gusti Allah. Gering jeung cager, untung jeung rugi, nikmat jeung bala, hade jeung goreng jeung sajabana eta sadayana jajadian Gusti Allah. Contona deui ceuk kasauran Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kuring jadi pelayan Kangjeng Rasul teh 10 tahun. Salila 10 tahun eta Kangjeng Rasul alaihi salatu wasalam teu pernah mencela, teu pernah marah ka kuring, padahal kuring teh osok salah. Naon sababna? Sabab ari Kangjeng Nabi alaihi salatu wasalam jama nu yakin bitauhid. Hartina teu kapangaruhan ku Anas, margi ari Anas mah manusia, ari manusia mah ngan saukur asbab. Matak orang munrek jadi umat Kangjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam kudu yakin bitauhid. Jadi sing ingat sakabeh makhluk naon wae rupana kaasup manusia, boh nurupana pamajikan, boh nurupana anak, boh nurupana kawan atawa lawan, sakabehna eta teh asbab anu bisa jadi menyenangkan ka diri urang nalika sesuai jeung nu dipikahayang ku urang, atawa bisa jadi tidak menyenangkan nalika teu sesuai jeung nu dipikahayang ku diri urang. Hartina sakabeh makhluk jeung pagaweanana jeung alat nu dipakena jeung sakabeh kaayaanana jeung sakabeh kajadianana eta teh disebut asbab. Anu ngajadikeun asbab disebut musabbibil asbab, nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ari jalma nu yakin bitauhid mah yakinna lain ka asbabna tapi ka musabbibil asbab. Talamun jalma geus asup kana yakin bitauhid saperti kitu, mangka kadituna hate eta jalma teh bakal bersih tina syirik, bakal bersih tina ujub jeung takabur, bakal bersih tina iri dengki jeung dendam ka manusia. Sabab setiap ningali manusia boh nu bager boh nu dengki, nu katingali dina rasa jeung kasadaran manehna mah tiada lain dan tiada bukan melainkan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Gitu. Talobana jalma iri dengki jeung papada jalma teh diantarana sabab hatena can asup kana yakin bitauhid. Hartina kasadaran hatena ka Gusti Allah teh muncul sabab kahalangan keneh ku asbab. Jadi ningalina kana asbabna, sadarna kana asbabna, yakinna kana asbabna, kadituna bisa-bisa mi Gusti kana asbab, tungtungna kadituna deui teh salasar, jauh tina kayakinan ka Gusti Allah.
Contona manehna yakin dina hatena yen anu nyagerkeun teh dokter, yen anu nyagerkeun teh obat, yen anu nyagerkeun teh doa, yen anu nyagerkeun teh kalimat, yen anu nyagerkeun teh pakakas jeung sajabana taeta kayakinan jalma anu mangmang. Ngan kahadenya tong salah paham, jalma anu yakin bitauhid teh maksudna lain jalma anu ninggalkeun asbab, lain jalma anu nyapelekeun asbab, tapi jalma anu teu migusti kana asbab. Sabab yakinna ka Gusti Allah kanu ngajadikeun eta asbab. Ari asbab mah tetep dipake dina kahirupanana sapopoe da sabab eta mah sabagian tina parentahna Gusti Allah. Jadi manehna mah make asbab teh lain ku sabab yakin kana asbabna, tapi ku sabab yakin jeung patuh ka Gusti Allah. Jadi migawe asbab sabab patuh ka Gusti Allah. Contoh ujang jeung aden pada babacaan ngan aya bedana, sok sanajan kalimat nu dibacana mah sarua, ujang mah babacaan sote sabab yakin ka Allah, sedengkeun ari aden mah babacaan sote sabab yakin kana babacaan. Talamun terjadi perbedaan seperti itu, tuluy diadukeun antara ujang jeung aden dina hal babacaanana, saha anu unggul, saha anu ancur. Tak gitu. Jadi mun babacaan tentu eta teh aya kemungkinan jalma nu macana can asup kana yakin bitauhid. Gitu. Nu kadua al yakin bidamanullah. Nyaeta yakin kana jaminan ti Gusti Allah. Falayah tamu birizki li annama kubiya lahu yansiru ilai wa idoma la falah fayizmiru fitolabihi. Nyaeta anjeun teu hariwang ku urusan rizki, sabab anjeun yakin yen naon nu geus ditakdirkeun ku Gusti Allah keur diri anjeun pasti nepi ka diri anjeun. Jeung naon anu teu ditakdirkeun keur diri anjeun pasti moal nepi ka diri anjeun. Mun geus kitu kayakinan anjeun, maka anjeun dina urusannya rezeki bakal endah. Di antara kaendahanana nyaeta endah adabna jeung endah akhlakna. Artina tolabu rezekina dibarengan ku adab jeung akhlak anu hade. Cirina diantarana kahiji nyaho kana batas-batasna, hartina teu melampaui batas dina urusannya rizki, teu kaluar tina batas-batas anu geus ditangtukeun. Ari batas-batasna nyaeta aturan hukumna Gusti Allah. Contona aya haram, aya halal. Tajama nu yakin kana jaminan Gusti Allah mah moal nepikeun ka nyokot nu halal ku cara haram, jeung moal nyokot nu haram ku cara halal. Tapi nu dicokotna ngan nu halal wungkul, jeung nyokotna oge ku cara anu halal. Ciri nu kadua nyaho kana waktu. Aya waktu keur tolabu rizki, aya waktu keur tolabu ilmi,
aya waktu keur silaturahmi, aya waktu keur anak istri, aya waktu keur orang tua, aya waktu nu khusus keur sorangan, aya waktu nu khusus keur madep ka Gusti jeung sajabana. Hartina teu diatur ku waktu, tapi manehna anu ngatur waktu. Beda jeung jama nu teu yakin kana jaminan Allah. Jama nu teu yakin ka jaminan Allah mah berarti sabalikna ti eta. Kahiji teu peduli kana halal jeung haram, rek halal rek haram nu penting beunang. Duit nagara dikorupsi, jatah rakyat disunat, sumbangan ti masyarakat ke korban bencana dipake makaya jeung sajabana. Padahal kurang kumaha bagian manehna geus kaitung lobana, tapi manehna masih keneh kekerewet kana bagian batur. Kaduana teu nyaho kana waktu. Sapoe saputing 24 jam dibeakeun kabeh jangala rizki, asana eta ge kurang keneh. Waktu jang ibadah mahdoh ka Gusti Allah, jang bakti ka indung bapa, jang marengan anak pamajikan, jang ngaji, jang silaturahmi jeung sajabana. Teu karasa nyaho-nyaho stroke anu kitu maka dituna teh beak digugulung ku waktu, tenggelam hanyut terlena dalam kesibukan-kesibukan dina urusan ngala duit. Nu katilu yakin fil jaza, nyata yakin kana balesan Gusti Allah. Bi'anna ma ya'malu miskola darotin min khairin aw syarrin fasayara fayajtahidu fit ta'at. Nyata yakin kana naon anu dipigawena, sok sanajan cek istilahna pagaweanana kacidaleutikna ngan sagede siki sasawi, tapi manehna yakin yen saleutik-leutikna pagawean hade pasti aya balesanana di Gusti Allah, jeung pasti balesanana oge hade. Pon kitu deui sabalikna, saeutik-leutikna pagawean goreng, balesan ti Gusti Allah teh pasti goreng. Taku sabab yakin kana balesan Gusti Allah, mangka manehna soson-soson dina migawe kataatan ka Gusti Allah. Sedangkan ari jalma nu teu yakin kana balesan Gusti Allah mah geus nyaho salah tapi masih keneh dipigawe, geus nyaho bener tapi teu daek migawe. Jeung di mana migawe hade nu diharepkeunana teh lain balesan Gusti Allah tapi balesan ti manusia. Mun mereka batur sok aya pamentakna, aya nu menta dicoblos, aya nu menta dipolou, aya nu menta didoakeun, aya nu menta diorbitkeun jeung saterusna. Salian ti kitu nu teu yakin kana balesan ti Gusti Allah mah osok hayang males kana pagawean batur. Celaan batur dibales ku manehna ku celaan deui, kagorengan diungkit ku batur ku manehna dibalas ku ngungkit-ngungkit kagorengan batur jeung saterusna. Sedangkan yakin kana balasan Gusti Allah mah tara ngiluruh males kagorengan batur ku kagorengan deui, sabab pasti aya balesanana ti Gusti Allah. Jadi aya kalana ari jalma nu yakin kana balesan Gusti Allah mah dina kahirupan bermasyarakat mah teu katingali gagahna, sabab nu dipakena ilmu ngelehan,
Tapi mun ditantang adu jajaten di laga juang atawa di medan perang, kade tong coba-coba moal katahan jama nu yakin ka Gusti Allah mah sabab beking lain polisi lain jenderal tapi pangeran. Jadi ari nu yakin kana balesan Gusti Allah mah nu dikaharupkeunana lain poporongos lain saha kadua gaplok tapi sobar jeung takwa jeung tara ngaremehkeun kana kataatan sok sanajan saeutik sok sanajan leutik sabab yakin kana balesan Gusti Allah. Pan aya kalana jalma diajak kana perkara-perkara anu leutik mah mugen hayangna kana perkara-perkara anu gede bae jikir 10 kali makmur hayangna 1000 kali wae jeung sajamana muka opat al yakin bi anallah mutaliun alaih nyata yakin yang dirina salawasna terlepas tina pangawasanana Gusti Allah fayata'adzabu fi jami'i ahwali mangka manehna nembongkeun adab kahambaanana di seluruh kayaanana munkar dina kaayaan rugi, dina kaayaan sedih, dina kaayaan susah, dina kaayaan sempit, dina kaayaan gering, dina kaayaan dipitnah ku batur, adabna ridho jeung sobar. Sedangkan munkar aya dina kaayaan untung, dina kaayaan bunga, dina kaayaan sehat, dina kaayaan lapang, dina kaayaan nikmat, adabna ridho jeung syukur. Tak itulah sebagian diantarana tina gambaran alam yakin anu kudu dikanyahokeun mun ente rek jadi jama anu yakin. Jadi mimitina kudu bisa ngalupaskeun hate tina cangkre dan tina pasungan kahayang-kahayang anu bijil tina hawa nafsu anu rendah. Mun hate geus bebas kakara bisa bablas. Mun bisa bablas ka alam yakin satungtung eta hate kapasung keneh ku kahayang. Matak dina satiap migawe amal soleh kudu aya nu dimaksud jeung nu diharepkeun nyaeta ilahi anta maksudi waridoka matlubi nu dimaksud jeung diharepkeun dina sakabeh amal soleh nu dipigawe angin Gusti Allah. Jadi tujuan migawe amal soleh teh lain cumpona kahayang. Ada bisi mangaran kana kahayang kehet ngutur-ngutur kahayang. Talamun geus bisa kitu kakara kadituna aya harepan dipaparenan ku Gusti Allah hate anu yakin, yakin bitauhid, yakin bidomanilah, yakin pijaja jeung yakin bi anallah mutaliun alaih.